Alhamdulillahirabbil alamin. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, hari ini kita berjumpa dengan wajah-wajah yang berbeda. Seperti halnya kemarin juga kita bertemu dengan orang yang tidak sama. Mungkin kemarin ibu bapak kita bertemu di tempat dengan wajah orang yang tidak sama kita temui hari ini. Karena di dalam catatan manusia yang akan bertemu dan selalu bertemu dengan orang yang wajahnya berbeda, maka itu akan membuat kita hidup lebih lama. Itu akan lebih lama. Atau dalam bahasa medis disebutnya anti-aging. Jadi orang yang dia kelihatan seperti awet muda. Dan itu diantaranya adalah harus bertemu dengan orang-orang yang berbeda. Tah enjing ibu bapak badai pangaosan deui, jalmina geura beda deui. Jalmina beda deui, Pak. Dan saya setiap hari bertemu dalam satu hari mungkin 3-4 kajian, orang-orangnya berbeda. Walaupun ada yang sama 1-2, tapi tetap ada yang selalu saya temui dengan wajah yang berbeda. Inilah salah satu hikmahnya kita berada dalam Islam. Karena di Islam dipertemukan kita dalam wajah yang berbeda tetapi hatinya sama. Begitu. Sakapeung bunya urang papangi jeung salaki jeung pamajikan beungeutna teh unggal poe beda. Ya, suami kita kemarin kieu beungeutna ayeuna kieu eta teh beda-beda kumaha masalah. Kan ibu ge kamari mah kieu ayeuna mah kieu isuk geus beda deui beungeut. Ya. Kalau hari ini kita dangdan pakai lipstik, pakai bedak, da isuk mah eueuh pangajian teu mani-mani acan. Tah eta teh pangaruh eta teh nya. Jadi artinya manusia itu harus semua itu harus selalu berbeda. Dan insyaallah hari ini kita bertemu dengan wajah-wajah yang berbeda. Mudah-mudahan ini membuat kita lebih awet muda. Kemudian yang kedua, setiap bertemu dengan orang, maka kita harus memberikan energi positif. Jangan menyuruh orang untuk tersenyum. Maka kitalah yang lebih dulu tersenyum. Maksa jelema kudu seuri ka urang mah capek. Geus urang seuli teh heula. Kenapa? Karena kalau kita udah tersenyum lebih dulu kepada mereka, mereka pun akan memberikan balasan yang sama. Matak nu gelo sarehat. Naon sababna? Dan nu gelo mah can papangih wae geus seuri. Sakapeung urang eleh ku nu gelo. Nu gelo mah umurna paranjang, nu kadua lamun maot tar kapanggih. Duka di mana jasadna? Karena dia atau mereka sudah oleh Allah dipertemukan dan tidak harus diurus oleh orang-orang yang dia tidak paham. Model ucing. Mun ucing loba tapi teu puguh paehna di mana? Tah anu gelo ge teu puguh. Terkadang kita tidak tahu orang gila meninggalnya di mana. Nah, seperti itu. Karena dia sudah dilindungi oleh Allah. Seperti hanya kita harus selalu memberikan kebaikan kepada orang. Jadi entong maksa orang itu seuri ka urang, entong seuri we ti heula. Nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Keun bae. Itu zaman dud gedangke ge eraheun sorangan atuh. Daripada urang maksa itu kudu seuri ka urang ge sarua mung seuri da urang ge ego. Tungtungna nyajar mendud atuh duanana. Tapi kita tularkan yang baik kepada orang lain. Mudah-mudahan ini membuat kita lebih sehat. Ibu bapak yang dirahmati Allah, anak itu kalau ingin nurut, kene
Ibu mau mencetak anak seperti apapun, yang paling pokok budak nurut heula we sakitu. Mun budak geus teu nurut, ibu bade dipiwarang naon ge capek sakitu we. Da sakola mah teu ngajamin di dieu budak bakal nurut. Naon margina? Nu penting mah nurut heula budak. Sakapeung dititah ku urang mah hese budak teh. Nah, ari ditelepon ku kabogoh ngajol ini. Ujang pangulikeun minyak jung ka hareup cenah. Ma teh weuh titaheun, ah samun era meuli minyak coba geura budak. Dititah meuli minyak meni hese. Telepon ku kabogohna di Ciwidey. Nuju naon? Nuju ngadaweung, tiasa teh ngajemput Neng ieu ka Langsu. Mangga gridig ka ditu. Sok ku ibu, sakieu ge ieu teh sakieu teh ngadidik teh hese lalawara. Sampai kita bertanya, nah ku kabogohna mah nurut budak teh ari ku urang henteu. Eta teh kudu jadi PR eta teh. Enggal geura ibak da hese atuh Bu. Hese eta budak ditah mani. Engke deui we jeung engke deui. Telepon ku kabogohna, jol mani we. Jeung jol mani eta jeung manina ge jeung bari nyanyi deh. Bari teu ngeunaheun nyanyina ge. Karena apa? Pertanyaan, ini yang harus muncul dalam diri kita. Kenapa? Karena ada 3 faktor budak teu nurut ka urang. Sakitu heula. Kayak lamun urang kalih tos nurut, insyaallah rek dijadikeun tahfidz hadis, tahfidz Quran, rek dikamanakeun gampil urang kalih. Nepikeun ka ku urang Bu, punten Nabi Ismail wae dipencit ku bapana nurut we. Eta kuncina mah atuh da. Asal nurut heula we. Apa yang menyebabkannya? 3 faktor ini. Ini harus dicatat semuanya. Ini dicatat semuanya, ya. Saya di rumah kadang ngurus anak, kadang ngurus santri. Euda, ningali santri teu nurut ge Bu. Eta teh urang teh introspeksi kunaon ieu santri teh teu nurut. Kenapa? Karena ada sesuatu yang mengganjal. Yang pertama. Kenapa si anak tidak nurut? Karena sudah kehilangan rasa cinta. Begitu aja. Mun budak geus leungit rasa cinta, jeung urang lamun ngadidikna geus leungit rasa cinta, maka itu akan terjadi pemberontakan yang luar biasa. Sabab naon? Ku cinta mah jelema bakal nurut sakitu. Kahartos. Nah tadi titah ka Ciwidey ini cinta. Nah tadi dititah mani jol mani ku kabogohna. Aya naon? Tah ieu. Berarti urang geus leungit nomor 1 nu eta. Lalawora cinta mah indah sakitu we. Tai kotok we asa coklat. Eta ge lamun geus diasaan. Ya. Makanya para ahli mengatakan mendidik anak kalau tanpa cinta maka dia akan kehilangan respek dari anak itu sendiri dan dia pun akan kehilangan respek dari orang-orang sekitar. Dengan rasa cinta itu apapun akan bergerak. Malahan ada pasien yang dipegang oleh orang atau perawat yang tidak memunculkan rasa cinta, si pasien ini bisa lebih parah. Tapi kalau ada pasien dipegang oleh orang yang memunculkan rasa cinta, itu terjadi perbaikan sel yang sangat hebat. Kapungkur lamun babar teu ngebidan ku paraji. Ari paraji elmuna naon da teu sakola atuh. Teu sakola kebidanan paraji mah. Ukur dicabak kieu tapi budak teh borojol. Budak teh borojol. Lah ieu mah geus diriung ku ieu. Nah budak hese we kaluar. Sakapeung mah besret budak teh kakara kaluar. Ya. Da kapungkur da 18 15 da teu disaresar atuh. Ayeuna mah kerek 2 geus disaresar geura budak teh. Cing aya naon ieu? PR ieu teh lalawara. Makanya pintar nih pintar nih Sinergi Foundation geuwat we nyieun tempat bersalin sabab geus apaleun nu ngajaluru hararese. Ya, kan kamu kan borojo kebetulan wa saya juga bukan bidan, wa saya paraji. Wa hari kapungkur kumaha sing teh dibabari ngajuru teh. Ukur dicabak kungkul cenah ucu cenah da gampil ilmu nama naon. Urang we cing total sarua jeung kaluar tina beuteung urang we sakitu. Nang ulah aya kesel nyepeng beuteung anu rek ngajuru teh cenah. Ulah aya ieu da pedah teu boga. Tong kudu pol hate teh. Naon sababna? Sabab urang teh keur nulungan rek nyalametkeun nyawa jelema. Eta teh pahalana gede eta kuncina. Mayar mahal ge anger we. Ari nyepenganana teu ikhlas mah moal.
cepengan ku dokter kandungan, cepengan ku bidan ku perawat. Tapi lamun tiluan anak ku sabab ningali duit moal anger. Si budak nu tadi narek merojo jadi jual sungsang. Ya, tadi nama rek lancar jual sungsang we naon. Boating lain penyebab tina beuteung yang si ibu nu rek babarna, boating nyekelanana di lingkunganana orang-orang yang tidak ikhlas. Orang-orang yang tidak memunculkan rasa cinta. Da paraji mah pola hatena teh cinta we. Ieu teh budak abdi nya ge budak batur, sakit we. Ieu pun ua nu ngobrol. Sok ngarah nyambung jeung ieu. Sim gue ningali kieu mah asa hayang. Nya asa hayang orokan deui. Hayang nyobaan budak gratis sakitu we. Ngajuru gitu tah. Sigana bedanya muridnya. Budak mayar jeung budak gratis sigana beda. Ya. Jadi yang pertama itu, ibu bapak datang ke sini kalau tidak ada rasa cinta, kesal karena hati, moal nikmat moal. Sok, da moal nikmat, ngaji ge da salila, naon sababna? Eueuh cinta. Ku cinta mata urang teh asa sakedeung. Ngaji sajam satengah ge. Nah, ustaz mun sakedak, daya cinta. Karena ilmuna, leungit rasa cinta, moal ge sok. Karek 5 menit geus saya ngejat. Kalek keseke. Kenapa? Munculkan dulu rasa itu. Si budak manurut lamun geus aya rasa mahabbah. Budak manurut lamun geus aya rasa mahabbah. Urang anu nyekel engke ge si budak bakal muncul rasa mahabbah ka urang. Nah budak teh nyaah ka urang, da urang ge tara nyaah ka budak. Sok sakitu we heula Bu. Tong tararik teuing. Lalawora da ngadidik budak mah. Mending keneh meri 1000. Jo nutur nurut budak mah hiji urang ka ditu meri budak ka dieu geus sok lalawora meri mah ka ditu bring milu ka dieu bring model ngurus bojo sarua Pak. Nya ngurus entong mah babari ngurus bojo mah hese matak mending ngurus entong we ah. Ya bapak-bapak Pak lieur keneh ngurus pamajikan ngurus keneh entong usah cenah entong mun dibabari cenah atuh kumaha rek diteraskeun moal rumah tangga teh teraskeun we bae siga entong ge kitu ya karena itu kuncinya di mana al mahabbah ya rasa cinta. Nah enak Bu ningali budak teh eta kan tadi Rabbana hablana min azwajina wad dzurriyyatina qurrata ayun. Qurrata ayun teh ieu teh ngeunah ningali budak teh cing jarit budak teh ngeunah ieu mah ningali budak pasehat teh asa kesel kana hate kade teh Bu bisi leungit kanya entong kesel keun bae budak pasehat ge non budak gulder guntrangkeun bae eta teh sehat budak teh lieur cenah mamah teh cenah guntreng wae sok tanya budakna lieureun teh jajan wae lieur mamah teh cenah taros murang kali lieureun teh teu budak mah atoh we jajan wae mah ujang lieur teh jajan wae henteu alhamdulillah cenah tuh gitunya artinya apa itu kenapa karena harus dikikis dulu ini namanya mental block dalam mendidik anak. Mental block dalam mendidik anak diantaranya apa sok aya kesel sok aya urang teh teu ngeunah hate mun budak budak mah kitu atuh. Usah alhamdulillah pun anak masana di subuh neukeun ka Isya kieu we. Bager lain bager teu karongeun eta. Kun namanya sim kuring pada mios ka dieu jadi incu geus keur tuang kieu gajeleng kanu kieu atuh sangu teh ka dieu. Da Bu kurang-kurangna da kesal atuh lamun urang teu ikhlas teu rasa cinta nu hoyong ngababetkeun nya. Tapi urang ade gaburu urang bari sangu teh ka dieu amurata. Heuh da kumaha rek dicarekan budak teh ngartieun atuh. Keuna murang kali kerek 3 tahun juga gajalan kana ieu kana kursi keur tuang ya Allah ieu budak. Atuh ka dieu amurata. Tapi gaburu urang teh diusapan, "Abah enggak malah ya?" "Enggak sayang." Budak. Dono itu ambilin ya itunya ya saya. Itu nasinya dibawa. Ku budak teh dicokotan. Nurut geuningan budak. Naon sababna? Da urangna teu kesal. Coba lamun kemana inung maneh atuh ganggu keredahar abahnya gitu kan. Jol kitu we budak teh langsung ya jol padon golidol kolbi maka dia jadi apa? Dia itu si hatinya jol misah min haulika. Pabima rahmatin lintalahum. Sakitu we. Pikanya we budak mah eureut kana hate jol nyambung. Tapi kalau padon golidol kolbi kalau Anda keras kepada mereka maka dia akan apa? Tuh jadi misah tina hate urang. Mahabbah eta we. Keun. Ibu keur tuang salaki jol geuceung urang ieu.
dina kursi kluk ka dieu sok rek di kumaha cek urang kos budak ajeng-ajengan ya rasa cinta ada nikmat sekali. Kemarin saya lihat ada ibu-ibu makan bakso beranak. Ini bakso beranak deh di Bandung aya gitu. Jadi baksonya segede lantang di jero aya 13 orokan. Budak si ono si bakso teh badag gitu. Eta sim guring ninggal eta sakitu samangkok pinuh eta mangkok nu badag teh ditinggali diperhatoskeun hayang merhatikeun gitu nya da. Hayang ningali ditinggali seep eta. Ku sorangan. Ah penasaran ditanya we. Ibu di mana? Di ieu cenah ti Ledeng, urang Ledeng. Ya, eta ibu nih resep nuang bakso. Usah da abdi mah hobi cenah. Abdi mah hobi, duka kumaha cenah. Mun ninggal bakso teh abdi so asa aya rasa cinta, pangian eta sing teh. Sakitu orokan bakso beak. Ku nyalira eta. Saurna teh ungah dinten teh. Ungah dinten. Tak enjing abdi cenah paling ditu usah cenah langganan abdi. Engke dinten Sabtu paling ditu. Oh jadi unggal dinten teh robih tukang bakso, robih abdi. Tah eta luar biasa. Geus ku cinta mah geus teu ngarasa war teu. Eta cinta teh luar biasa. Ya. Jadi nanaon ge kudu aya rasa nurut budak mah besok. Sakitu eta kuncina. Kacaroge aya rasa cinta deh. Lah? Iya ada rasa cinta? Ada. Kalau tidak ada itu akan hilang semua. Ya, kalau itu sudah hilang rasa cintanya, maka itu tidak akan bergerak. Mah, punten, Bunda itu pangenakeun cai sorangan geus gede atuh. Urang apalagi nyangan ieu anak ieu da teu berat atuh dari tita sagalon. Ku rasa cinta leungit mah Bu, da ieu teh berat atuh. Tapi aya rasa cinta mah sagalon ge di udag. Pak itu puntennya galon pang naikeun dasar rasa cinta di udag di tangga gitu. Bret, cinta sagalon ge hampang. Leungit cinta sagelas berat. Berat da lawora, da lain gelasna, lain caina, ieu tah hatena. Nah Ustad teu hampang ngurus budak leungit rasa cinta. Sok sakitu heula, tong ieu teuing, tong serius teuing biasa we atuh. Ya. Ya. Jadi itu Bu ya. Paham sekarang? Sok sakitu heula. Di udag ngaji ka mamana, nyage jauh, naon geus resep. Da teu resep mah atuh gigireun ge moal datang. Ya. Sakitu kadenge eta teh, mangga ibu-ibu da teu resepkeun eueuh rasa cinta, teu hayang datang. Sabab naon? Leungit rasa cinta. Yang kedua, mun budak teu nurut karena sudah kehilangan respek terhadap orang tua. Jadi sudah kehilangan respek dari orang tua. Kenapa Ustadz kehilangan respek? Karena dia sudah mempersepsikan orang tua yang berbeda. Jadi si budak teh hese teh naon sababna? Karena dia sudah kehilangan persepsi ke orang tuanya apa. Maka di sana akan muncul si budak hese diarahkan. Karena apa? Udah tidak ada respek. Kalau sudah kehilangan respek anak ke kita, itu hilang. Kekuatan kita sudah tidak ada. Makanya satu, kenapa anak kehilangan respek dari kita? Satu, apa yang didengar oleh anak dagukeun sakitu. Lam ibu tinggal budak ka bapak kumaha, ibu kamuran kali kumaha menyebutkan ibu. Kalau si anak ke ayahnya itu persepsinya salah, yang terdengarnya negatif, eta teh hese nggak bangun kepercayaan teh. Ah, aya mah da galak teh. Itu persepsi itu. Kalau dia didengar gitu, kade Bu hese itu ngarobahna. Da aya mah galak atuna bapak mah galak, mama mah cenah da galak, eta teh kade ngarobahna teh hese. Persepsi anak sulit dirubah sekali. Tapi lamun kieu, da bapak mah bager cenah. Ah bapak mah sayang sama saya. Itu geura si budak nurut geura. Kenapa? Apa yang dipersepsikan anak untuk kita itu akan berpengaruh sekali terhadap anak nanti. Ketika dia itu besar, maka dia ataupun ketika bertahap perkembangan akan bagus sekali. Kenapa? Persepsi dia kepada kita apa? Ya.
Budak ka urang nganggapna naon Bu? Lamun ka bapak ka ibu nganggapna naon? Eta we sakitu timurang kali mah teu kudu kieu. Sok dangukeun. Ah cenah da aya mah kieu, bunda mah kieu, eta dangukeun sakitu we. Lamun ti budak negatif, lamun positif, sakitu we. Kenapa? Karena anak jujur dalam pikirannya. Anak jujur dalam pikirannya. Tah, karena ada tiga poin nomor 2 ini, ada 3 poin. Apa yang dipersepsikan anak itu adalah yang terjadi pada anak. Ya, pedit si bapak maksudnya, tara mere, eta teh geus moal bohong eta teh. Ah, cenah aya mah ngabohong wae, geus moal bohong eta teh, sakitu we. Lalawora eta teh persepsi eta teh. Ya. Sim kuring kantos pangaosan dan nyanak eta, nyanak brownies bungkusna. Begitu dibuka jerona ge pedas. Jeung bala-bala da eta begitu asik siapa apa nyanak brownies nah budak geus atoh keur geus lila tara nu mere brownies begitu dibuka teh geuheu pedas jol kieu ah cenah bohong da dugikeun ka ayeuna lamun mawa brownies da jol kieu we gehunya jol kitu we ta eta persepsi teh lalawora mata ka ustad mah cing jujur mun rek merena naon teh aslina Bu lamun kue kaleng tong jerona ranginang. Engke budak jo ngagabrungna teh eta asih kongguan di jerona teh teh ranginang geura. Da budak teh jual hoream ninggal asna kamari ge ranginang, tak persepsi teh eta apa? Sakali we di budak mah beres atuh Bu. Teu kudu minang, komo lamun minang sakali wae jual kitu. Sok pikiran heula lamun rek mereka ustad teh. Nya bungkusna naon gitu. Ya. Da dugi ka ayeuna atuh Bu, dugi ka ayeuna sanes bohong. Dugi ka ayeuna. Pak itu asli nggak brownies terbuka wes yang bisi bapak ngebohong dalin bapak nu ngebohong nama nu merena sih budak teh ditinggali heula oh nya cenah na bikin ka kieu Bu murang kali nu bungsu jok kieu ayeuna mah cenah teh ngabohong si papa kitu kamari mah cenah cenah bohong kitu da lain sim kuring nu ngabohong eta nu merena nang pohon deui saha nu merena ayeuna teh rek disusul lamun panggih mah ya tapi sakirana bakal ngaganggu mentong tong di pikiran nges tong mere. Nah itu Bu ini persepsi sangat bagus sekali betul kan persepsi dengar ibu dari anak dengar bapak dari anak apa yang dipersepsikan anak kepada kita dia apa yang dipersepsikan apa yang dipersepsikan negatif atau positif itu akan berpengaruh sekali kalau positif dia akan mudah kalau negatif walaupun dia itu nurut tapi nurutnya beda teu make hate aya kemungkinan sieun nurutnya. Itu yang ke-1. Yang keduanya dari nomor 2 ini ya, yang kedua adalah apa? Apa yang sering didengar dari istrinya untuk ayah dan apa yang sering didengar dari ayah untuk istrinya. Awas Bu, ibu mun nerangkeun salaki ka budak bakal sarua jeung budak. Sok tinggal. Ah, gua mah Neng si bapak teh cenah pedit lain batur nerangkeun teh istrina dibuterangkeun ka budak oh kitu bunda iya cenah bunda kitu aya kahayang suni tara ditedunan kit bapak teh pedit cenah ceuk salakina teh di jang neng si mamah ge boros kitu jadi bapak teh mere sabaraha ge beak wae ceuk budak teh ngapuleun ari abi budak saha tuh nya pamajikanna nyebutkeun bapana pedit, bapana nyebutkeun ka budak teh boros. Matak tong sagala teuing rahasia salaki jeung pamajikan diterangkeun ka budak, eta teh bakal jadi persepsi. Tong sagala diterangkeun ka murang kali. Bapak maneh teh kieu. Leureung lamun diterangkeunna positif. Sok. Dek, bapak kamu tahajud tiap malam. Kadang bunda mah suka sedih, bunda mah tidak bangun, bapak kamu sering bangun. Budak teh joko, oh gitu ya, jol budak tidak usah. Jol buga. Kalau ibu bapak ingin nerangin pasangan kepada anak, terangkan pasangan yang positifnya. Kenapa? Kalau ingin tidak anak itu punya persepsi yang salah terhadap diri kita. Begitu, ya. Kan we nu atos mah atos we. Usaha pun lanceuk pejet na ku abdi.
ka budak cenah ku abdi tos diterangkeun sagala cenah kumaha cenah abdi dosakeun wios da kamari mah teu aya ilmuna ayeuna mah tos apal ilmuna dan saya terasa sekali sedikit saja menerangkan kondisi istri yang negatif si budak langsung dia punya persepsi langsung berbeda. Ayeuna mah ulah naon keun bae da ieu mah urang teu neueun we ku sorangan sabab naon da urang nu momeanana ta eta bu kade ngurang kali oma tong nerangkeun pasangan di depan anak kalau itu yang negatif itu aja sembunyikan oleh kita atau mungkin itu mah teu jujur lain bisi budak aya persepsi negatif sakitu engke hese nurut budakna geus moal percaya ka urang karena apa da kitu puntennya si babah teh cenah ka mamah teh tara jujur oh kitu mah nya bejakeun deui ku salakina teh si mamah teh cenah jujur teuing kitu. Jadi bapak teh sagala kabongkar gitu. Budak teh ya Allah, nah jadi salahkeun kieu teh. Jadi teu percaya budak ka urang. Tidak percaya. Paham sekarang? Sok, sakitu we. Ilmuna. Tos nu atos. Nya. Ciramai da Bu. Ciramai jauh curut-curut. Gabruk uih ti pangajian, gabruk ka salakina. Bapak hampura mamahnya. Sok nerangkeun goreng ka budak. Cek salakina teh. Keun bae da mamah ge sarua bapak ge leuwih penjet ku bapak. Gabruk ge duanan. Katingali kemurang kali urang cili gabruk minta hampura, si budak jauh curut-curut da ceurik. Jauh kieu. Oh berarti bapak dan ibu saya tidak ego, dia saling memaafkan. Aku pun akan memaafkan mereka. Sakit tuh. Enteng sakitu we hoyong budak bageur sakitu we mineng ceurik hareupeun budak sakitu nya aslina mun urang jeung corge jeung bojo ceurik hareupeun budak mah nurut sakitu we sabab naon budak jauh kieu ya Allah orang tua saya betul-betul memahami kehidupan begitu. Ketiga dari nomor 2 ya apa yang persepsikan oleh anak kepada kita dipengaruhi oleh faktor apa? Yang ketiga adalah apresiasi kita terhadap anak gimana? Dek, tolong ya ambilin gelas atau air buat ayah. Begitu. Si budak teh bawa gelas dicaian. Tinggal si bapana nyarita naon? Ka budak nu eta. Begitu dia simpan, ayah ini gelasnya, kata ayahnya. Makasih ya sayang, beres. Budak teh, plong hatena teh. Teu neueun gelas. Lempeng we. Budak teh ngadagoan. Nyarita naon sih? Eueuh lempeng we. Nah, eta teh murang kali teh ngantosan eta teh. Apakah dia mengucapkan sesuatu enggak untuk saya? Walaupun anak tidak menunggu, tetapi dalam pikiran anak dia sedang menunggu apa? Apa yang dipersepsikan orang tuanya? Apa yang saya lakukan ataupun apresiasinya apa? Sakit tuh da simkuring buang nerangkeun eta heula ieu heula we ieu dikikisi lah sadayana. Begitu ibu, "Dek, tolong ya ambilin handuk." Budak teh bikeun anu ka urang. Jauh kieu, "Makasih sayang ya." Tuh beres. Budak teh bu keluar teh. Ini teh hatena teh bunga teh. Lamun kieu. Jauh jempling we kieu. Itu si bapak teh nah, hasilna si mamah teh kumaha? Awas Bu. Kata-kata kita buat anak hanya dengan terima kasih membuat saraf-saraf otak dia jadi hebat. Jadi hebat banget itu. Sarafnya tak dia itu kuat itu. Apabila kita diam itu luar biasa. Anak sarafnya bisa kacau itu. Kacau saraf anak. Otak-otak anak sarafnya dikacau. Kenapa? Karena itu. Ya. Ibu raos teu lamun dipasihan terus nganuhunkeun. Raos sakitu we. Aya gini anu caleg 5 tahunan teh nya. Nu 5 tahunan teh caleg anu merena teh 50.000 5 tahun sakali. Bikeun urang teh dipasihan 5 tahun sakali mere 5.000 digabruk. Terima kasih ya jazakumullah khairan katsira. Bapak meuni bager cenah. Ibu meuni bager cenah. Insyaallah abdi bakal milih ibu meuni bager. Bari merena 5 tahun sakali. Salaki mah unggal poe. Salaki mah unggal poe 100.000. Osok ibu ngagabruk. Gabruk salaki jazakumullah khairan katsira. Ya foto jeung salaki kan osok tara. Jeung itu mah yang dipoto geura sagala. Apa yang Anda persepsikan itu akan membuat apa hati mereka juga akan begitu. Sama, anak juga sama.
sok lamun nitah nu enteng urang jukeun bae nganuhunkeun prage atuh cenah mah neuneun prage mawa cai atuh kade Bu lain caina penghargaanana sakitu penghargaanana nu pokona mah eta tadi caina mah gampil tapi ieu ngahargaanana kumaha paham ya begitu aya sim guring sok aya mun ngaos teh aya nu sok menerkeun senal jauh dibenerkeun senal teh nu tadina pabeuli teh mana usah senalna ya lamun leungit teh sok geuat maneh ngetenangan nu anyar nya ieu mah sanes di dieu sanes di ditu belah ditu so aya nu kitu di benerkeun da sim kuring teh jawab oh nya urang teh kudu nyaritakan naon ka eta teh walaupun dia tidak butuh tapi begitu kata-kata kita akan membuat persepsi dia lebih hebat ya leungit senal keur ngaji jo langsung ustad nu mana nyata sing tadi di dieu sing teh meureun aya nu resepeun kitu cenah aya nu nyanak meureun ustad nuhun atuh yos lah insyaallah mudah-mudahan kagentosan di lain pangneangankeun nya nu anyar atuh sim guring teh kada mobil teh ibu nyeker we atak tuh tinggal dina mobil sok aya naon sok aya senal teh 3 2 naon sok aya leungit kali-kali tapi lain di dieu lain tah eta Bu persepsi teh seperti itu. Bangun persepsi anak satu apa yang dia ataupun apa yang kita sering lakukan ke anak. Yang kedua apa yang didengar oleh anak dan apa yang ataupun apresiasi kita kepada anak seperti apa. Itu akan menjadi persepsi di anak dan itu akan anak nurut dan tidak nurut. Nurut dan tidak nurut. Dua dari nomor 3 kan itu nuju nerangkeun ti ditu heula ti dieu heula nu tadi murang kali kudu aya rasa cinta yang kedua apa yang dipersepsikan oleh tah ieu nomor 3 na ieu nomor 3 kade mun budak hayang nurut mun murang kali ayeuna hoyong ka urang teh tawadu ka urang hayang nurut nomor 3 saur pun guru nuju di pasantren kieu gampil hayang nurut mah budak mah nya ku urang omat tong dibanding-banding jeung budak batur begitu sabab lamun budak dibanding-banding jeung budak batur komo ataupun apalagi dengan yang satu rahim itu bisa bahaya jeung batur wae jeung kono mau jeung batur jeung sarahim wae teu meunang teu kenging sarahim dibanding-banding kenapa Nabi Yusuf dimasukkan ke sumur Nabi Yusuf dilebetkeun ka sumur ku saha kurai raina eta teh naon sababna dan Nabi Yakub sok kieu tuh tinggal isina Yusuf mah bager kasep budak teh pinter kadenge ku adi-adina lebetkeun ka sumur sakitu eta teh putra Nabi kabaya lamun budak urang atuh sing nu kosi teteh tinggal itu si teteh beuni bageus na calakan isu keneh geus babarsi ari manes mending malas hirup teh kade ieu bakal nimbulkeun dendam hiji waktu si budak ieu mun dititah urang mah nurut naon sababna da dibanding-banding wae jeung ieu ya tinggal si teteh atuh turutan tuh tinggal si aa turutan ari manes meuni teu nurut ka saha atuh teu akhirnya dia cemburu dan nanti dia akan dendam kalau sudah dendam boro-boro nurut ka urang itu bisa membunuh dalam satu keluarga atau Habil dibunuh oleh Qabil kenapa cemburu adi lajek eta teh kan entongkeun bae nomor 1 nu urang nomor 2 nu urang da masing-masing beda teu kudu sarua nah cenah maneh meuni males ari teh mah cenah meuni naon diresep cenah babaria digawe teh keun bae atuh kudu sarua kabehanana hari ibu budak 5 da teu pinter kabehanana sok tingali budak teh anu belet anu rada belet anu rada pinter anu pinter da kudu aya ngumpul kabehanana atuh pinter kabehanana capek ka urang lalawara aslina Bu eta tinggal ranking budak teh ieu saya sampai begitu budak 5 teh kieu genep kieu nu ieu kieu nah apanya teu sarua dugikeun ka aya pun anak nu nomor 1 Pak ayeuna sakola capek cenah mikir kitu geus usah cicing atuh sih hoyong naon tuh hoyong kawinkeun sakitu we da enteng hirup mah tuh da budakna hayang kawin atuh hayang naon atuh hoyong kawinkeun ayeuna teh beres we geus kawin mah teh kudu ngurus deui
Jeung teh nya ngarah bapak teh ngurus deui. Kitu kan kayak enteng sakitu we. Ngan urang sok kitu. Kitu tuh kudu siga ieu. Tinggal si agi tinggal babari tinggal rezekina. Naon? Daekan manehna mah. Kayak teng budak nu ieu teh. Oh, berarti mun kitu mamah teh ngabuna ieu ari abdi naon? Jebret hiji waktu anu maehan adina jeung lancikna lain batu. Itu ada kemungkinan saudaranya. Jangan membunuh karakter anak dengan cara membandingkan satu rahim. Gak boleh. Budak sok saya nurut dibanding-banding. Komun sarahim entok kede dan urang duanana, tiluanana urang. Kartos. Ya araya kabehanana. Araya kabehanana. Sok tidak contoh. Bu tinggal aya warung ngamen gratis. Aya nu ngamen kerek calangap. Kerek calangap maca eta balik deui. Gratis moal dibayar jauh balik deui we. Urang mah entong atuh da ahli pangajian cabut we. Bisi nu ngamen teu ngeunaheun hatena. Keun bae da moal sabaraha barina ge atuh. Moal sabaraha mun rek mere paling ge 500 lamun moal mere tinggal nyarita. Puntennya seueur lagu di dia ge. Ketiga kitu dan kayak ini sorangan atuh. Lamun diaranan ngamen gratis mah eta teh nu ngamen teh sok ngadoakeun goreng ka urang. Lalawora eta teh bari ngales teh jual kieu cing tong payu dagangna. Lalawora usah apa di mana? Kan ngobrol jeung nu ngamen. Nya ngobrol jeung nu ngamen eta teh. Mata kurang mah entong lah da naon ahli pangajian tos we cabut eta mah kumaha keun bae rek nu ngamen ge naon rek mere sok henteu keun bae da mainana ge teu maksa ngaranna ge ngamen atuh nya eta teh sakedik sakitu Bu lalawora ngaganggu hate eta teh ngaganggu hate Pak teu enteng eta teh sok urang contohan deui aya we awas copet kumaha nu maca mu lamun dibaca ku copet kumaha nya copet bakal hati-hati cara nyopetna. Alah di dia geus aya. Berarti di dia mah sananya ieu bakal hati-hati nyimpenan kantong teh. Tapi lamun dibaca ku ibu nu sieun kacopetan bakal hati-hati nyempeng kantongna. Jadi bacaanna kumaha nu maca. Makanya begitu aja. Sudah aja begitu. Sok ibu di kamar we seueur aturan di kanggo murang kalih capeun. Jadi sarapan 6:30. Ibak jam 7. Sakola jam sakieu, sare jam 8. Jam 8 can sarewe budak teh. Gerak bobo ini Ade, gerak tidur ini udah jam 9 katanya udah jam 21. Bunda ada belum ngantuk. Gewat sare sia jeung. Ieu tingali aturanana jam 1:21 ari budak can tunu. Tungtungna holgan inungna jeung budak jam 2 teh sarare duanana. Nah atuh kan wios atuh saya cek nabi ke urang kalih mah mun lapar tuan lamun tunduk bobo tak eta aturan keur budak eta teh dahar wae atuh kan bae da lapareun atuh lieur sanggup beak kejo gitu atuh hari ibu kumaha atuh engke ibu ge karasa sorangan budak geus gering geus sok ditua dibere naon wae kieu enggak mau pait ieu sih nu paksakeun ari dahar wae dicarekan nya tos gering ge eureun sorang sok punten ini apa karena hal-hal yang seperti ini itu akan mengganggu kita dalam prospek ketika kita mendidik bahwa ternyata mencetak anak untuk nurut itu perlu ilmu ya ieu mah teu kudu sakola nu kieu pengalaman mungkin keun bae teu S2 teu S3 ge naon sababna da teu ngajamin budak doktor budakna bageut malan teu sarakola budakna inung bapana mah teu tararamat SD-na ge tapi budakna teh bala lageur we naon margina da tadi ngadidikna make hate ieu nanya persepsi anaknya bagus kemudian tidak pernah membanding-bandingkan teu sarakola inung bapana mah tapi budakna teh Bu jaradi doktor itu yang paling pokok ya saya kira itu ibu-ibu bapak-bapak hari ini kita belajar 3 poin agar kita betul-betul paham apa yang harus kita lakukan. Ya, ada penggalangan dana dulu untuk rumah bersalin cuma-cuma. Mangga.
Sok. Sambil berjalan tanya jawab. Alhamdulillah, terima kasih Pak. Pertanyaannya begini, enggak, di keluarga anak itu soleh dan solehah, tapi setelah di luar rumah mungkin pengaruh lingkungan dan pergaulan itu ada pengaruhnya. Kita terima kasih. Ya. Lingkungan ini 10% mempengaruhi anak. 10% sebetulnya. Cuman karena tidak terbimbing jadi jebol. 10%. Jadi ibu jangan terlalu mengatakan oh iya mah pengaruh lingkungan. 10% Bu. 90%-nya ada di lembaga pendidikan dan rumah. 10% baru di luar. Begitu. Ya. Kajiannya begitu aja. Jadi kalau ada yang mengatakan, nah anak budak teh baong buat tinggal lingkungan, lihat aja nanti 90% ini gimana gitu kan? Karena kalau anak pun di lingkungan yang tidak baik, kalau pulang ke rumah dia ataupun kalau di dalam rumah dan pendidikannya bagus, itu bisa kalah juga Pak. Karena begitu, ya. Jadi nggak perlu khawatir, 10% kekuatan lingkungan dalam mencetak anak begitu kan? Mau positif mau negatif. Ya, mangga. Cukup Pak. Waalaikumsalam. Anak saya kalau tidak gaul lagi masyarakat, jadi saya kalau sekolah di rumah gitu. Emang dilihat-lihat ya, alhamdulillah supaya dilihatnya positif. Tapi itu boleh nggak kita kayak gitu? Ya. Dilihatin gitu. Kalau introvert nggak apa-apa, selama itu tidak menyebabkan ke arah negatif. Kan anak ibu kan introvert, ya. Kalau ekstrovert kan dia tidak senang di rumah. Kalau introvert nggak apa-apa, kalau emang dia nggak negatif begitu aja. Jadi ibu nggak perlu khawatir. Tapi kalau sudah ada gejala-gejala psikologis, nah ibu harus cepat deteksi itu. Takutnya dia diam di rumah, tapi ada gejala psikologis, ya. Gejala psikologis banyak bagi anak yang introvert. Satu, dia kalau ada kemauan, kalau lamun ketedunan pok torolong, lamun aya nanaon gebabari amek, oh itu berarti harus dikonsultasikan lebih lanjut. Makanya di pesantren saya itu terapinya langsung, biasanya 3 kali terapi langsung dibawa ke alam. Seperti anak yang nggak mau belajar, yang dia tidak konsentrasi, kemudian dia baong budak teh. Nah itu terapi yang kedua ketiganya pasti di alam. Dia harus langsung bergerak di alam, tidak boleh di dalam rumah begitu. Saya kira itu ya Bu ya. Mangga. Amin. Kayaknya Ustaz, ini saya mau anak usia dini ya Ustaz. Ada anak-anak yang baru yang usia di bawah 5 tahun. Tapi itu kayak ketakutan gitu Ustaz. Kayak ketakutan kalau didekati, tapi saya dekati dengan secara dia kasih saya perlahan-lahan, tidak dipaksa. Tapi anak udah mulai itu kenapa ya Ustaz? Jadi tidak usia gitu Ustaz. Itu aja. Trauma itu mah Bu. Ada trauma itu. Ya. Dia nanti dengar biasanya dari mana penyebabnya. Jadi kalau anak ketemu orang ketakutan, itu ada trauma itu. Dicek dulu traumanya berapa persen. Karena dapat didiagnosa kan. Si anak bisa didiagnosa, nanti kelihatan dia traumatiknya seperti apa gitu kan. Ya, jadi di dalam keluarga tidak boleh ada yang bentrok psikologis namanya. Nggak boleh bentrok psikologis. Ya. Dia banyak ngobrol di luar. Bawa di luar aja ngobrol. Jadi ngobrolnya jangan dalam rumah. Cana keluar ngobrol sang ramana, sang ibuna, sok kita gitu. Ya. Biasanya sareng ramana kita caket. Aya pengaruh eta gitu. Ya. Enggak. Udah? So.
Mangga sok. Ari bapak-bapak insya Allah darah gaduh masalah. Ustaz, tadi Ustaz beberapa kali mengenai cinta mahabbah. Anu abdi terang cinta mawaddah. Tentang yang diterangkan cinta mawaddah sama mahabbah. Iya. Tenang, kaiji. Anu kedua untuk membanding-bandingkan anak. Maksa memang misalkan nanti bukan untuk membanding-bandingkan. Jadi untuk memberi motivasi. Memberikan motivasi ke anak bahwa melihat misalnya dalam pendidikannya, dalam kehidupannya berhasil, memberikan motivasi bukan untuk membanding-bandingkan, untuk menjatuhkan anak kita. Mangga. Kalau cinta mahabbah itu di luar pernikahan. Kalau sudah ijab kabul namanya mawaddah. Ya. Kerebobogohan mahabbah bu. Rasa cinta nah. Begitu udah ijab kabul mawaddah namanya. Mawaddah itu ketika udah ada ijab kabul. Jadi rasa cintanya berbeda. Rasa cintanya beda. Mahabbah mah dorongan syahwatiyah. Kalau mawaddah itu bukan. Dorongannya adalah dorongan ta'abudiyah. Itu mahabbah itu mah. Hari mawadah mah aya ikatan ibadah. Ya. Mawadah mah. Matak dina Qur'ana sakinah, mawadah, warohmah, sanes mahabbah. Rumah tangga nama terus mawadah gitu kan. Ya. Dina wadah teh eta. Anu ngait jeung hate. Nyage goreng keun bae da wadah ngaranna. Ari mahabbah mah teh. Mun goreng teh karasa we. Tah eta mah mahabbah. Kemudian yang kedua, ini jadi dalil. Abdi mada ngabandingkeun teh keur ngamotivasi. Itu jadi dalil. Jadi dalil karena biasa membandingkan. Biarkan dirinya membandingkan dirinya bukan oleh kita. Motivasi itu membandingkan oleh dirinya, Bu, bukan oleh kita. Ya. Lamun ku urang mah sanes ngamotivasi namina, ngabandingkeun namina. Ari ngamotivasi mah ku dirina nyalira. Contoh, ningali rakana pinter, bager. Dia begini, oh nanya si teteh mah ari abdi meunikieu ta eta benten Bu. Kartos. Bagaimanapun membandingkan itu adalah bukan motivasi. Tetapi motivasi itu dari dirinya sendiri, bukan dari orang lain. Apa yang kita sudah lakukan, lihat aja efeknya negatif atau positif itu aja. Ya, negatif atau positif. Yang dikhawatirkan muncul cemburu dan muncul hasuk, itu aja sebetulnya. Kalau ternyata anak ibu dibandingkan tapi tidak muncul itu, yaitu berjalan aja gitu kan. Tapi yang dikhawatirkan muncul itu, ya. Nah saya kira itu paling pokok. Ya Bu ya. Cekap sakitu, mangga. Satu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi. Mangga kewe hiji deui nya mangga sok. Mangga. Entong nembongkeun we ka murang kalih nu eta mah disebatna hypersensitif nu eta. Murang kalih nu ieu hypersensitif. Ibu tong terlalu nembongkeun naon lamun aya naon ka nu lain. Keur murang kalih nu ieu gitu. Gitu ya, iya. Mohon. Sok ibu hawatos hiji deui sok kuyos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa yang kita sebagai orang tua yang harus kita lakukan kalau 3 poin hal tadi sudah terjadi? Ya. Jadi kita mengembalikan rasa cintanya, kepercayaannya kepada kita tuh seperti apa? Kalau emang 3 hal poin tadi yang sudah selalu terjadi. Gitu.
Self healing. Self healing. Healing. Self healing. Mendelete dengan apa? Dengan bahasa ataupun dengan sesuatu yang lebih dia cintai, dengan sesuatu yang lebih berharga bagi dirinya. Itu namanya self healing. Contoh, suami ketahuan bahwa dia melakukan sesuatu, lalu orang teh nyeri hati ku salaki teh gitu. Dan suami sudah mau bertobat, dia akan berhenti. Lihat aja, self healing. Ibu belajar memaafkan dia dan suami belajar untuk memperbaiki dirinya. Berjalan dua-duanya. Nanti juga hilang dengan sendirinya. Itu namanya self healing. Yang kedua adalah move on. Move on itu apa? Pikiran dan perasaan barukan, begitu. Dibikin baru dua-duanya. Kan bae nu atos mah atos, ta eta teh move on ngaranna. Tapi lamun kieu cenah moal inget wae, itu belum move on namanya. Begitu. Istri yang ditinggalkan suami itu kan Bu lama move onnya. Tapi lila-lila kayak move on. Ya udah, mau gimana juga, suami kan udah tidak ada. Saya akan melakukan yang baru dalam kehidupan saya. Itu move on namanya. Murang kali ge sami, ibu move on aja. Yang udah kita ke depan seperti apa? Itu. Nanti juga hilang. Dua Bu, untuk menghapus sesuatu yang negatif di anak dua. Satu self healing, yang kedua move on. Tahu ya? Self healing. Belajar memaafkan dan menerima. Yang kedua, move on aja. Lakukan yang baru. Mata Ustaz sok ngajarkeun kieu dina pangajian. Lamun dibawa ka restoran ku salaki kali-kali, keluar ti restoran tong jamedut. Eta teh hese eta teh Bu. Sinu ni lebar. Ni kak sakieu beak 400.000. Atukeun bae da geus tos kalangkung atuh. Jamedut balik tidinya teh. Jeung kertasna teh dibawa dibawa di sakuan ka dieu. Terus saya ditinggalian. Tahu 5.000. Banyak kangkung 15.000 geura. Terus saya dipikiran, atuh di asapalkeun di ka bawah sare. Ya Allah pe tidur ka bawah ngimpi teh amek-amekan da ieu mikiran ieu. Coba makanan itu kembali lagi enggak? Nu tadina geus nikmat jadi teu nikmat. Naon? Karena ibu bapak selalu itu membuat persepsi yang negatif. Padahal kieu we atuh. Alhamdulillah bapaknya bapak cing gede rezeki. Mama iraha deui sadahar dinu kieu. Tuh kitu atuh. Iraha deui tuang dinu kieu. Kitu Bu. Saya seringkali memberikan contoh itu. Lamun lebet ka restoran terus keluar mahal entong jamedut sakitu we. Eta teh Bu tuangeun teh bisa jadi penyakit. Aslina jadi penyakit engke teh. Nila bakar jeung sop kaki jadi eta teh jadi penyakit hukul da urang kieu. Ini mahal. Moal ka dieu deui. Atos lamun kitu mah udah diloskan pikirannya. Naon sababna? Pantos di dieu. Terus sasalaki teh di Ciwitan wae. Misalnya kayak dia mah tong ka dieu tadi dinya wes murah 15.000 guys sagala kitu. Tah eta teh Bu ngaganggu kana pikiran teh. Nya tos kitu. Self healing, move on. Itu aja. Ya. Atau saya cekap sakitunya. Sok mangga cing sareha sadayana nya. Murang kalina cing saroleh soleha. Insyaallah ke urang dikempelkeun ku Allah di tempat anu mulia. Ya. Tutup berdoa ya. Mangga. Ya mangga. Ente Ustaz mah tos tutup. Mangga we diteraskeun ya. Mas Ibu diantos alhamdulillah Ibu di Masjid Al-Rafiqiyah. Alhamdulillah. Diantos sadayana kaping 15 Oktober aya Ustaz Budi Mutakin. Rakosna sami kamu Lakopat Badan Hasan diantos pisan masuk di dalam. Sakitu diantos pisan ya Bu ya. Sekarang kami waktu ini Taksim Badan Hasim juga memberikan kebiasaan Al-Quran kita ya, sesuai dengan tema sekarang kita bagaimana dijelaskan untuk mencetak anak-anak di Al-Quran ya. Sekian sakitu kami hadirin yang terpisah dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
semoga doa yang dipanjatkan hari ini dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirobbilalamin. Allahumma ahsin akibatana fi umuri kullina wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma ij'al auladan sholihin hafidina bil Qur'an was sunnah wa fuqaha fid din mubarakan ayatul dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.